Ari isin di imah lah. Pabalatak di imah teh. Barudak. Cari isin. Lah, secara rapi itu balik pesantren mah angka imah ke iseunnya. Barudak reueuh kamarana cenah itu. Mun aya-aya si Roni kamarana cenah aya batur ngobrol. Nah, dek ka bos Aceng sakalian dek nawarkeun tanah. Sugan we aya batian. Tuh, hujan deui euy. Gede. Assalamualaikum. Tuh geuning aya. Assalamualaikum. Eh, kabaruan geuningan. Eh, bos Aceng teh. Emang? Alhamdulillah. Ya, Pak Kabir. Wah, bener Ya, sih, Pak bos. Aduh. Ah, Wah. Iraha euy, Cang? Kamari. Kamari? Nya. Wah, halut keneh atuh. Alhamdulillah. Jadi kan di rumah teh saha. Heeh. Kebeneran aya batur ka imah. Hujan puguh ieu teh. Kok juga ruang tadi ka mana sih batur. Kalem heula teh urang boga cai nya. Siap, siap. Minum Ah, tuh. ngarepotin. Teh kalem we. Sila tara panggih. Duh, gaya euy bener si bos Aceng. Nepikeun kareunceun kieu ieu mah. Sugan euy ngajual tanah batian. Aduh, bener saya hungkul kumaha teh. Cai hungkul kumaha teh enak. Lah, iya. Sok cai cai kalinya. Sok kemana ayeuna kabarna? Aya we. Aya. Jadi kieu nya ka dieu teh. Aya nu dek ngajual tanah. Sawah. Sawah. Hayangna 3 juta. Baik ka Pak Aceng karunya 4 juta. Wah, gitu mah. Gede-gede teh ngalabat teh. Wah, percaya ka Aceng mah da. Heuh, leuwih gini aya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan di mana itu sawahna? Sawah mah aya di ditu di wetan. Nya. Hayang 4 juta nya. Yang 4 juta. Berarti orang tinggal di heula tuh eta lah. Ya. Sawahna gampang masalah harga mah. Iya, sok cai heula. Ditampinya. Hampura we gitu nah. Bu. Nah, Aceng. Tiis. Tiis mah ge aya ci hujan mah kaimuhan. Ah, kamu kita keur eueuh. Oh, ke mana? Keur ngaji, pengajian. Heeh. Nu aya we nya kitu. Bos Aceng teh boga putra sehiji sih. Tapi putra mah geus dua ieu teh. Aya gadis satu. Aya. Wah, kabikeun nya. Ah, awewe mah kalem awewe mah usaha heula. Oh, itu ada kaset di dieu teh. Di situ apa? Nah, aduh. Lancar. Kaset. Kaset Pak. Duh. Oh, teh kumaha eta caina? Halus henteu rogi. Alah, dina soal cai mah tong ditaros deui, Pak Ceng. Ngeplak. Ini wae. Oh, ari kitu anaman atuh penting mah da babari cai sawah mah pangaran. Heuh, kalem kalem. Kira atuh kira-kira mah tempo. Heuh, hayu da ayeuna mah. Hayu atuh. Ayo tempo heula we. Heuh, kena gampang masalah harga mah nya. Siap, siap. Heeh. Ulang ulang ulang. Ya, siap, siap. Di mana kunci motor kayaknya? Oh, ada ini nih nah. Oh no. Ini kan kunci motor. Ayo tuh dang, terus kapanggih kuncina geuningan. Ayo. Ayo tuh dang, urang ngeluarin lah motor naik nama sawahnya. Ya, ayo tuh. Ya terus aja. Sugan teh hujan urang tempo sawah teh. Hujan teh nya. Ah. Lah, bener gaya motor mah euy. Hore. Alhamdulillah. Mantul. Aya keur pergi init-initan mah. Heeh. Wah, bener. Tapi kira-kira bakal hujan moal teh? Lah, moal geus raat ieu. Nya, hayu atuh kira-kira raat mah. Yuk ah. Hujan ah. Ah, heuh, geuning hujan. Kumaha lamun isuk deui atuh? Barabe ieu mah. Isuk deui. Heeh. Soalnya ada kudu tingali atuh. Nya atuh bae isuk deui. Yang leueur di jalannya. Nya. Isuk deui atuh. Ayo tuh urang geura namanya. Ayo atuh. Heeh. Isuk deui hujan eta mah. Kumaha tuh dah hujan dipaksakeun ngejibreg. Nya atuh bae isuk disampeurnya. Heuh atuh da ayeuna mah kumaha hujan. Bae isuk atuh nya. Heuh, bae atuh isuk disamper. Nya atuh. Jadi rek balik heula nya. Balik heula nya atuh. Ayo atuh ah. Heuh hampura atuh diangurkeun nya. Nya wios. Bae isuk deui panggil deui heuh. Nya siap-siap. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha tuh payung? Oh, wios lah. Nya atuh mah motor teu. Teu. Ah, tuh karunya. Bae isuk deui atuh nya. Ayo ah. Siap. Karunya budak kehujanan. Bae isuk deui atuh ah. Hujan urangnya butuh. Ah. Wah, geus beurang geuning. Oh, boga janggi teh ya kaceng ari. Dek ngajual tanah nu batu, jagana batu ya. Tapi bisa. Kamana dadang teh nya? Ongkoh dek nempo sawah teh ya. Daguan kita tadi eueuh wae. Ah, itu geuningan tuh. Ah, Waalaikumsalam. Lah, hampura beurang mah. Nya kemana wae di daguan kita tadi. Ya tuh kayak mana langsung. Salah mimpi gitu. Mimpi. Ayo atuh. Tibra teuing Tadi saera meureunnan. Rek langsung nempo ayeuna. Langsung. Sabur hujannya. Heeh tuh. Aduh, kayak daguan di mana tuh? Bae Daguan di nya. Wah, sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kan. Jod buruk gitu Jod. Ah, lila wae tuh Jod. Lah. Sangemplong enggak? Ngemplong itu. Ngemplong. Ih, wae ini mah Jod. Aduh, bako deui, bako deui. Pahan bako deui, bako deui Jod. Cing atuh neangan anu ngaliwat Jod. Nu pegat nu ngaliwat. Anu ngaliwat, aya nu ngaliwat pegat. Biasa udut. Motor mah entong geura teu butuh anjing. Nya, udut, duit, mah lagi jauh anjing geunah. Nya. Ini jarang ngaliwat. Heuh, bakal mun atuh yang ngaliwat tua. Jo di dieu atuh. Hah? Tuh aya ngaliwat. Mana? Tuh di luhur. Ah, tong teu berduit atuh kieu mah Jod. Berduit rada gagah nu katinggal dina bos atuh. Naon kitu mah atuh balik di leuweung di mana boga duit. Balik di kota. Dandan alus, motorna alus pegat. Balik pilih-pilih atuh bukan teh. Lah, kohal kohal yang udah kieu Jod. Nya. Jod, katinggali motorna alus, penampilanna gagah berarti loba duit. Eta kitu. Tah suara motor. Kadinya hareup Jod. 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 Heueuh motor tuh alus. Wah, bener Jod. Gagah kitu. Katinggali dangdan juga bos. Heueuh, pegat gitu Jod. Mana? Alah, heueuh bener. Beberna poho Jod, jimata, kudu pake heula. Pake heula jimata tuh rada gagah. Rada gagah dipake mah Jod. Bismillahirrahmanirrahim. Tingali hadena atuh Jod. Teuh. Gagah pan? Tukang malak mah tuh nya. Wah, mahal. Wah, Eureun eureun. Duh. Jalur jalur Jod, jalur. Anger ari geus Jalur keamanan. Ah, si Dadang nih. Geus maneh. Oh, kakak, si Dadang ieu. Aceng diceburkeun teh. Alah, paur lah. Paur teh nya. Ieu mah duit heula duit. Duit heula, duit heula Jod, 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 duit, duit. Pemasukan jalur dieu teh. Kan lewat ka dieu. Kudu mayar jalur, Jod. Duit heula, duit heula. Duit heula, duit heula Jod lah. Tahu duit teh. Sampur ramil. Ah, loba duit pasti Jod. Loba duit, Jod. Duit heula, Jod. Nah. Jod, bensin Jod. Wah. Ada imah biasa tukang malak. Eh, ari menta udut. Cicing dang, mana medang? Ari menta udut mah biasa. Amun liwat lewat ka dieu kudu bayar. Kudu bayar Jodnya. Jalur. Jalur. Maksudna hayang naon? Hayang duit. Naon deui? Heeh, tuh Jod. Sik duit heula. Duit, duit. Bos. Ulah dibere ulah. Cicing dang. Hayang digejeburkeun deui maneh. Wah, kapok mah, cicing dang. Kapok. Manjang. Hade Jod. Wah, hade kieu Jod. Enek. Ah, entong Jod, ribet kan kieu mah. Entong ah. Naon maneh cicing. Entong Jod kitu mah. Eta duit teh Jon lah. Keur meuli kopi, malah balang ngeunah hujan Jon. Duit, bayar jalur. Geus ulah dibayar lah, olo-olo. Eh, mana dang tos sok mangaruhan teu balik dang. Cicing dang. Buru eta duit, Sok karare sih sok hayang aman mah. Mending dirahra mending mere. Tuh. Naon Ye keur meuli udud. Udud 10 mah nya. 10. Dibayar kudu dibayarna angat. 100 goreng-goreng. 100 da bos mah piraku dah. Piraku bos, aduh. Ah, ieu mengajakan ribut. Gitu Pak. Ribut. Kumaha? Ari teu kitu. Sok ieu. Ah, tuh pira leutik ieu. Jot. Ah, kurang sorangan. Merek gurawil bajing di kitu gurawil bajing. Kieu teh. Heuh atuh. Lain nangarawutan sok. Kira-kira Jot nangtang ieu mah Jot, cenah Jot. Nangtang. Cak apa leun di dinya? Oh, Jot suro Jotnya. Lawan Jot, sok lawan heula. Efek mere deui mah. Seni aman gitu. Bahaya. Dinawan wae. Ngelawan. Lawan Jot. Pan aing gurawil bajing Jot. Kira aku eleh Jot. Wah. Lah. Wah. Wah. Hebat. Jot. Kurang teh geuningan. Hebat. Ah. Sholawat. Gitu tuh. Cir ke bang cir sampai beureum mana sih lah dah. Hah, Jot. Balik kan deui. Eh, dikeluarkeun tuh Jot. Keluarkeun. Keluarkeun cir ke bang cir sampai beureum lada. Make tah sih lada. Cok cobaan. Cabe beureum lada. Wah. Jot. Kumaha ujang ah. Ah, sok udah tuh lah. Aduh, Jot mana emang. Eh, ya Jot. Kurang heula cuci. Eh, sini tuh. Aing Jot tuh. Eh, hel ieu mah Jot. Kurang lawan ku di dieu. Sok atuh. Iya, udah heula Jot. Sanggup. Udah heula ngeunah. Udah heula. Eh, sih. Mantap gitu. Cing ku di dieu Jot. Sok. Kurang keluar ke tenaga dalam. Tenaga dalam Mang Jang lah. Biasa kalinya. Wah, Kehel Jot euy. Hebat Jot. Hebat Jot. Buanana sakali teh. Oh, oh, buanana we pacang buanana. Mah. Wah. Terus. Jot. Jot. Ieu Aceng euy. Hebat Mana ari sapoa ya. Ah, moal isap. Acan bulan puasa euy. Eh, geus bulan puasa isap mah. Oh, eta mah isap. Sugan teh isap. Ewe iraha deui. Kumaha tuh? Ya aku geus kieu masih kena ieu mah. Masih rek ngalawan ieu. Nya ngalawan, we da. Bener euy, hebat ilmu Aceng euy. Ulah halabora anjing Aceng euy. Salah maneh Jot euy. Salah. Salah megat. Ah, ah moal ka isap segala. Jag-jag kieu lamun urang Nepi ka teu tapi kan teu berdaya erek Jot nya. Wae hayang hayang teh dia dileleuskeun. Leuleus kumaha Jot jag-jag kieu Jot nya. Aduh, Cing sok. cing sok Jot gitu. Menurut nih. Sudah aja. Aduh, amat. Acara syukuran, kawin. Ah, Jot, aduh, Wah, benar. Aduh. Leuleus, leuleus. Aduh, leuleus kieu, Jot. Jot, Geulis kieu, Jod. Jang, ada kudang tuh bisa aduh. Heeh, sarua, Jod. Lain Kumaha, Jod? kumaha kalau rek sarare di dieu, rek sare mah di imah atuh. Hah, kudu coba. Lain mah kudu sare di jalan tuh kumaha? Aduh, ulah tuh, Jod. Jod, pura-pura taluk ke Jod ah. Kumaha ayeuna? Taluk, taluk, Lanjutkan. Taluk, ampun, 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 ampun eh. Wah, ampun. Ampun. Pura taluk ke Jod ah. Tuh, Kumaha dah. maneh? Rasana kumaha? Dadang tolol, Jod. Ngalawan kana ilmu Allah mah. Eh, ampun, ampun, ampun. Nah, ulah sok kitu atuh. Jod, taluk heula bae, Jod. Heuh. Jod. Oh, Taluk, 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 ah, taluk, ceng, ceng, taluk, ceng. Ulah saya ampun. Masih kene rek sarare di dieu. Wah, wah, rek ampun heula saya. Ah, cagarkeun di ceng. Awas siap pura-pura. Cagarkeun di. Ayeuna kudu insafnya. Ada insaf tapi. Jod. Ah, Jod, mana yang pada ajengan sih teh? Dilawan. Dipegat. Tuh, kawalat teh. Jod, siapa? Nu ngalewat. Ah, dengekeun. Muhun. Dipalak. Ah, muhun ceng, ceng. Moal, moal ceng, eta mah manek palak-palak ceng, aya teu kapaksa mah, moal mah. Masih dilawan. Lawan. Saeutik, ulah saeutik. Teu dang, teu dang dek moal, eta moal. Ampun eueuh mah. Moal. Eh, itu kudut mah nya. Maaf. Eh, ceng ah, ampura ceng nya. Ada ulah ceng. Moal ceng, moal moal ka ceng moal, moal. Anu lain mere. Dan Eh, mana dang? Salam, salam, ceng, ceng, ceng. Hebat bener ilmu Aceng, hebat. Ulah sakali-kali megat Aceng. Heuh, aduh, gagal, gagal atuh. Untung eueuh batur, lamun aya batur urang era Jod. Wah. Atuh, menang tapa eleh. Heuh, isuk bisi urang eueuh ada. Heuh, dek ka mana maneh Jod? Kala geula ka. Ka saha? Ini saha? Ini Samudri. Loba harimna teh ditu. Heuh, rek nengan hari. Heuh, urang bae ka ditu isuk atuh Jod. Tuturkeun we nya bisi urang geus heula. Heuh, siap tuh Jod aya kitu malah. Bari urang si Dadang sugan ieu Sugan aya. balas dendam. Heuh, bener keuheul bener urang ka si eta. Ka urang pika kikieuan. Oh, abang aya Aceng. Heuh, bahaya Aceng euy. Lain bisa wawujing Aceng kitu kumaha eta urang teu ngarti. Teuing dulur mah kitu. Dulurna. Meureun. Teuing urang teu apa euy. Hebat bener elmuna Aceng eta euy. Bae urang isuk kepala geula. Hah? Kepala geula. Eh, siap atuh kitu mah. Juga teman ka palak mah urang we balik lah itu. Urang dek cai heula. Heuh, sok atuh. Bae lah. Kita mah Wah, dibawa. Siap. Siap. Kan kepala geula. Pasti sadi dieu nya. Heuh, si Dadang lolonya euy. Ya, di kitu we ya. Kitu pates ya. Udah. Siap tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat YouTube semua, bertemu lagi bersama saya Nang Haris Roni, Ojot, Saya Dadang. Ceng Ade, dan sama juga saya Cucu Ali. Jadi kita habis bikin video atau syuting di tempat ini. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah lancar. Dan jangan lupa like and subscribe, subscribe, juga share, dan teman-teman. Jangan ditiru adegan-adegan yang ada di film ini karena adegan ini hanya untuk hiburan saja. Dan Terima kasih terima yang kasih telah yang sudah mendukung, menonton, juga mendukung. Mendukung channel kami, yang telah menonton, yang telah mensubscribe, nge-share juga, terima kasih. Semoga Anda selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semoga terbalaskan. Terima kasih, semoga amal kebaikan kebaikan kalian. Anda dibalas dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, ini pemeran kita yang baru ya, Ceng Ade ya, yang baru. Semoga YouTube kami ini berjalan dengan channel semoga sukses. Ya, terima kasih atas dukungannya semua. Semangat terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.